Nuju naon, Ceu? Aduh, luas. Lain ieu budak hayang nyieun KTP. Arana hayang 11 meter. 11 meter kumaha, Ceu? Geura ieu tempo. Cik ningali. Ieu mah lain 11 meter, Ceu. Ieu mah iim. Ieu teh hiji, Dede. Arana teh kudu 11 meter, nah bedegong ting. Puguh Ece nu teu apal ieu hurup jeung angka teh. Ieu hurup I. Hiji, Dede, ieu teh hiji, nah bedegong ting. Lah, ayeuna mah urang buktikeun we ka desa. Hayu atuh. I, ieu teh I, aya angka hiji. Yeuh, ieu teh hiji.